Selamat datang di episode 39. Selamat menyaksikan. Kunaon atuh, Butet bisa nepi ka di seseulan ku Aojak? Aojak teh nyangka Butet ngarokok. Nyangka satu Utet tong sedih wae. Entas Utet mah tong sedihnya. Ya? Utet. Ya? Milariana nusai kehanteng Araja Araja tuy mati tuju nggak mati pada amang mati mah eh tante tas di mana itu tumbles sedawat tadi anti sekolah tuh nggak sekolah tuh maunya untung mah Allah sahur oyok tadinya cina anti teh teduh di ka sekolah. Duk sah, ngoyong-ngoyong murun soyok mah. Di, teh sekolahnya. Teh sekolah. Mana sekolah? Carioskeun akal mana? Entong atuh hati entong. Carioskeun duit hati, carioskeun akhirnya. Hati. Naon? Ngenes ya. Emang. Entong halimnya. Ide ewang. Halim mati mah. Entong hati entong. Ngenes ya. Entong. Nah. Alim. Entong ati entong entong entong. Carioskeun deh. Ke bae carioskeun. Nah. Jajan jajan dia. Ngeunah ieu ewang ya. Tuh. Ini. Tuh. Ngeunah. Naon? Ngeunah ieu ewang bae jeung jajan tuh. Ya antos atuh. Awas ya, tadi bajakeun. Carioskeun ah Umar. Hayang atuh-atuh. Har Umar. Ini ke Umar. Nenah. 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 Ya, sehat? Tidak mau, Pak. Pak, Arul rekasih intinya, Pak. Ayo, naon. Kan, biar Arul ke sekolah. Jadi, tinggalan diajar, rek, narasin kasih intui. Leras ya, Teteh? Leras, Pak. Ya, Jang. Bapak tekan ya, pisan ke ujangnya. Kasihanan anaknya. Karu gerak deui, ai gadag didik bisa perencanaan batur manya. Bisa kolah tuh bisa. Darmatos damang pak. Terus damangnya, laras terus damang. Nya hari tujuan anak bener mah jung, sing pinter sing cerdas. Hari laras mah jung atuh. Hati-hatinya. Ya, tapi benernya belajarnya. Bener pak. Jung. Sing pintar, sing cerdas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ancik kongkan lain nyaman, Esna. Bismillahirrahmanirrahim. Taslaminya tak amang iya. Jago. Jago hati mah.
menang. Yeay. Tapi jagoan. Sambi. Pasut. Gantian Mar, beren. Dia. Ha, gening tos teh aya caina. Si Ojak mana sih? Baru dak pilihan ke mana? Tadi masuk Ojak mah balik ke lagi. Heeh. Baju. Kan tadi ka bege balik. Heeh, kan urang kan si Ojak mana mau balik ke lagi tadi barang ge. Mau balik ganti baju lah. Jangan buru-buru ganti baju. Sayang ulin. Jangan lu. Yuk. Ruh. Mana? Cenah gering. Gering emang gering orang tadi. Gering bisa lu lompangan. Udah bosen yuk. Kurang di mah wete. Bener teman yang gering. Bener ya. Mana? Hareng ke? Hareng ke? Duh, hareng. Kan patut percaya tapi dah angker dah mana diapakan ya orang tadi ni ngadeng di soyok sama neyok bapa orang tanya surat apa itu kasih entu isu bener lu diapakan kasih entu ini terlepi ke sekolah orang ningali pas entu jeng si Ojak di saung orang diapakan orang. Yahuuu, mana duluan diapakan? Sini-sini itu mah gitu, dak. Bolohonya batur gering diapakan. Mereka dia mah kos gitu, mana mah. Ayo tas ini, tuh. Menanya aduh. Nah, mana, tuh. Surat orang ku nanti ditepikan. Segera si Ojak. Mana mah gini ke batur-baturnya, lu salah-masalah mana, tuh. Emang lu, si Ojak kan ngajakan ke sekolah. Bapak orang memerikan surat lagi ke mana ini? Gak buru ya, kamu esnya ya orang. Mana suruh? Boleh, nyawa orang kergering deh. Ah, mana emang aja tuh memerikan es ame orang gering deh ya. Gandeng lah mana nih? Mumpung majang orang. Jeng orang oge tuh. Tuh, mana ngomong ke ke guru tuh? Orang-orang. Ke orang-orang non, emang mana deh? Ngomong mana ke ke guru tuh? Haus yok hayang atuh yok. Hayang tuh yok. Mana sih atuh? Yok hayang atuh. Oh, ente. Kelat tuh nya. Tungguan nah. Neta. Nah, kur ieu lembur cih. Yok. Hah? Itu lembur mana sih? Asa eta mah sih. Sah. Citona eta mah. Nah, kan lembur. Oh. Nu lembur eta teh lain. Mawa bola. Ah, main bola di lapang juga nama. Sawahna keur di bota. Aduh. Nyanyi utan kieu aduh nyir huntu ya. Gusti Agung. Sok baku aya nyir huntu kieu teh eta. Segala karasa. Mureka naon atuh tadi teh? Sing sarelap kieu. Dahar encan geus nya. Ah, dipuri beuteung. Ura barang teang. Kaya naon ye? Sesa euy. Ranginang. Ini badag kieu. Kok kana rangu. Karasa nyir hundu teh. Nyelap juga nama ye. Ini minuman segannya. Panas sih ngebul saya teh. Gusti Nu Agung, dasar raing saki-aki mah. Segala karasa no ge. Pugur ariyeut keur nyir cangkeng. Digel hekeun heula mah. Hanya akal murak ranginang aing deh. Aduh. Kuru kumaha ye. Bener aing ngaporong teh. Halus ya. Halus apa? Dulu eta. Hah? Loba-loba teuing bajuna dina karanjang. Wah, ada asup-asupkeun teu dibeuli. Yang arek atuh, yang semoga duit dibeuli. Ih. Eta teh karanjang paranti balanja, lain wadah runta. Dulu atuh arek kenal.
dibeli. Bener ya? Bener. Nah kita ada lulus. Anu tos kalabetkan acuknya karena karanyang, tong dilaki pesernya. Hayu burukin di peser, tong disimpan hungkul. Balis ya, ha? Asupun ke karanyang tuh jangan belanja, lain yang wadah runtah. Balis itu semar. Oh, Dewati. Iya, apa nih atas meser? Tuh, nucan meser mah tuh. Eta. Woi. Awan. Naonan mana di kampung urang? Datang-datang ke perumus urang mah geus diisuk di dia. Ya iya kampung urang. Urang main bola geus diisuk di dia. Ya sana urang panggalan. Mana nu karek datang mah eh? Ya mana ulin geus di kampung mana sorangan. Heh, lapangan di kampung urang di gabuhan di jeung kebon. Ya sabu. Iya. Nyang, geus eta hayu ngadu. Ayu, entang ya. Sok anjing teh ngadu. Ngadu ngadu. Bae naon marani sih ieu? Sok ayu. Ayeuna rek kumaha hayangna ngadu? Ayu. Sok eta barudak teh. Pantesan teh ngan eueuh. Ruh, yo, tuh Iwan. Ya, aja. Mana ka mana teh? Ajak ajak kan ngadu hayang rek mah ngadu teh. Ayu. Ayu. Sok mah. Aduh main bae. Ayo nah sakasieun urang mana? Sabar urang ngitung coba. Kela kela kela. Urang limaan, mana eta lobaan? Oh. Nya urang minta dua orang atuh. Sok ae milih jak, mana yang anu mana? Tak eta anu galing. Geus si Lopi. Eh mana ieu deui nyu ka urang? Hiji deui kela. Antong eta mah gendut, lompatna laun. Tak mana main uletik? Kurang. Hayu burukan. Hayu burukan mana bola mana? Taru. Oh. Jak atu jak. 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 Wan, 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 tengah, Wan, tengah. Hei, bodoh dah, hei. Dah, dah, Arum. Dah, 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 dah. Wan, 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 hei. Arum dia. Hei, hei. Wan, Wan. Hei, hei. Hei. Dawat cing tahu dawat. Eh, yang mana? Dawat tuh atau jika lu bangun nyari huntu? Mm-mm, ah, diubar kan dia sekalian buru ya. Dah. Iklah nggak saan ya. Yakin cager lah, ya mas 100% obatnya ge. Bang nahan itu dia. Da iya, dawat nama saeb tinggal cingcau na. Cingcau. Heeh. Panyekeun we hiji mah. Hiji. Heeh. Ubar ieu mah da. Ubarnya? Heeh. Ugan we mudah-mudahan. Ya. Mudah-mudahan lah. Diberi cincau sama cager. Biasanya mah sok cager, namun pas iya mah. Kemana wae ngider teh? Biasa wae ngaprak ya mah. Ngaprak? Puteran, ke desa, kemana gitu. Kebon murinnya? Kebon. Coba nanya nomor ini di kebon. Coba ngider. Ngarebon. Cing amis kadenya? Amis, di gulaan ya mah. Amis. Kenaon eta? Es, di es. Oh, desan. Iya, panubarna mah. Mm-mm. Ubarnya dihuntu itu ya. Oh, halus. Isi suanya? Iya, tuh main amis. Amis. Senokan sedotan? Senokan lah. Senokan lah. Bapari. Si kesan. Orang galokin juga ya. Halus. Si cager weh. Mudah-mudahan nantinya. Allah Karim. Allah. Yo, balik situ dagang teh. Majar mah ubar nyeri huntu ka kami kinya nyangutan ye huntu urang. Juga ngambek reuas deh kah.
Dah tamane kakak dagang kadieu atuh. Jadi we urang hayang. Urang mah tadi ge kadenge kakak urang didinya aya sugan teh naon, sugan teh kagoroan. Da urang mah rek meuli. Sugan naon? Ngasaan hungkul. Ngasaan hungkul emangna? Buka duit. Beak pake meuli ieu koyo nyeta duit teh. Sagala nyeri huntuh hayang es tuh dagang. Untung nganyuk lah. Ah, jadi untung tong sok hayang es rupa-rupa lah. Ah, tebalik ya. Tahu eta bako teh laharan teh bako. Aduh. Tebalik sia soleh. Yo, bro. Nu bener nya, maneh teh duaan tiluan si entuy, bek nya. Wan. Maneh maju jeung urang dihareup, heuh. Maneh mah leutik ieu. Babari pungga pengkolna. Urang dihareup. Maneh oge kade kiperan nu balik. Ku aing mun butut awas ya. Balik sakola SMP, ku aing dicegat sia. Urang nyaman sakola di mana? Tah maneh oge sarua. Awas ya maneh maneh goreng. Di bek maneh mah di tukang. Paling mun goreng awas ya. Balik ngaji ku urang di dagoan. Hayang balik bareng ngepu urang. Nah, ayo buru main. Ayo. Sok bagi-bagi baru hasil ayo. Yo semangat. Ayo. Elehan dah. Ayo dikit dan elehan dah. Jangan tentu atuh. Jangan tentu. Bagi-bagi lu. Antara mana? Ya. Ah. Ayo. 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 Jangan Ayo. Cika hese asupna gawangna milih. Nyaan, eta mah tuh aya nae kuncenan buukna tuh nu jiga mi koneng. Koneng mana tingali atuh di mana ge aya hodaman itu tingali. Tuh tingali. Nang orang urang mana kriting? Mana sakura? Kriting mana tahu ta? Tah aing adu deui ayo. Ayo. Eleh mah eleh. Yok. Woi. Nokot, woi. Tuy.
Oh, ya butuh. Asup, kasup. Cuk, cuk. Cuk, cuk. Cuk, cuk. Ya, licik sih itu mah gawangnya di letikan. Hei, licik sama gawangnya nggak letikan. Tinggal atau gede itu mah. Ayo tuh main dia tuh, ayo. Wanita main dia. Ayo wanita. Eling, eling umat muslim. Muslimat, ayo orang sholat berjamaah maghrib. Itu kewajiban ker orang di dunia. Kang ngopi bekelen jaga di akhirat. Muslim li muslimat, ayo orang sholat berjamaah maghrib. Estu bagian adan ya, buru-buru ah, bola anak. Astagfirullahaladzim, tetap gerak barudak, dan mah gerak ngaraji nggak kahrewae. Nyir kutu aing mah, barudak bubar, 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 woi, bubar. Wow, dosa lah nyak. Pokoknya, sampai jumpa di episode berikutnya.